diri ngambang kebenda ka japari ngaku manehna diri mulang kebenda kalang layung ku manehna ku manehna anu mana aduh gusti kunaon ama kalau orang kadak-kadak jadi serak bisa salira teh saha bi ieu teh om om dorna ieu sumpinganana rasidor kairinga ieu aswata madina waktos ayeuna lami-lami ngandika kedadak tenisan mekaten pangandikane pun ieu pandita Antagidewa Tama nepi ka jiga desa kitu tinggal di sorana ngaguruh kitu sorana kuat ka ngaguruh bagea sepuh dina waktos ayeuna parantos kersa rurumpaheun ka ieu padepokan bagea sepuh ulu Nuhun. Denawa, hatur nuhun. Aya kersa ti malanaon ieu teh sareng saha teh kasepuhan? Sareng saha sareng anu ti mana teh ieu teh? Teu apal salira ka kaula. Saha teh? Manya teu apal? Selebgram ge. Saha teh ieu teh? Ieu teh selebgram. Anu sok live TikTok ieu. Bisi teu apal mah ngaran kaula teh Ruhut si Tompul. Si terkenal di mana-mana si Petran si gagah kene. Si Petran Peto sugan mah.
Betran peto itu pira ku salira teu apal ka kaula syahate anu leresna ieu teh rezeki bilar ieu bisi teu apal mah ieu teh residorna mah nya teu apal residorna di mana ti jajar sokalima ama teh bisi teu apal mah ieu teh guruna Pandawa jeung Kurawa guru besar dosen di paguran luhur ajar sokalima rektor ayeuna nama ningkat jadi rektor ayeuna mah dupi eta nu penggar ieu teh pun anak si Kasep si Mencenges si Gagah Perkasa si Sakti Mandraguna saha teh nepangkeun kakasih kaula Aswatama nama S2 Aswatama nama S2 ieu teh sami ti ditu sami ti ditu pun anak ieu teh nepangkeun dupi ieu teh bade tumaros di simabi teh ngasap ieu teh cenah aya taroskeuleun naon nah halaras ieu teh padepokan gua Naraksa bilih lepat da demé mah plangna katinggal saleres ieu teh gua Naraksa bilih lepat ieu teh nah halaras padepokan gua Naraksa Google Map ka dieu da dina Google Map mah ka dieu borong geus reuwas bieu teh pangpang nama nah cing teh beuki dieu teh beuki eueuh lemur malahan nepi ka goreng sagala rupa jalan teh mudah-mudahan eh atuh ngahalusan kemanya jalan ka dieu teh nepi ka goreng-goreng teuing acan acan meureunnya da aya jalan desa mah kuat ka alus mulus ka dieunakeun mah neuh ari dihanap nepi ka Gusti nu Maha Agung arek utah we bi mama teh heeh beuki dieu teh beuki ngaleutikan sugane ka hareupna mah nya jadi alus nya lainna naon di dieu teh eueuh dewan jadi kieu teh mun aya dewan mah meureun ti urang dieu teh bakal alus ieu teh jalan teh moal teu leucir nu matak teh oge matang ka mah lamun urang dieu jadi dewan teh gerak parilih kayaknya kudu nu jauh anu di dieu we nu apal kitu cemang oge Deres. Dupi salira teh. Kaula nya. Kaula teh upami dipercanten mah sesepuh di ieu padepokan. Saha teh? Pandita Antagi Dewa. Aswatama. Kumaha mah geuningan buta pandita teh. Keun bae. Kuat ka brewes ieu. Kakarek geuna aya pandita geureun buta. Tapi teu naon buta oge sabab pangeran mah mandangna ka manusia teh teu ningali rupa jeung pangkat tapi kebersihan hate. Sugane ieu pandita teh bersih hatena. Siga mama bersih hatena mah. Kitu cek mang oge. Dupi ieu teh padepokan gua Naraksa. Leres. Dupi eta nu penger pun anak ieu teh. Saha teh? Kakasihna teh ieu teh Bang Nilakusuma. Nepangkeun sepuh kakasih kaula teh Bang Nilakusuma. Oh. Geulis euy. Hay, Kasep. Katingalina mah Kasep. Nuhun. Berarti eta teh turunan ti awewena ti pamajikanana. Teureuh ti indungna pasti. Da lamun ti bapana mah tara teuing berwesna. Heeh. Si Aswatama we kitu ti mama teteh kade Kasep dia teh si Aswatama ti mama teteh turunan teteh mama oge Kasep eyang ge Kasep kieu teh heeh baheula mah loba nu wogohkeun malahan mama teh baheula mah playboy gitu ai play teh main ai boy teh laki-laki jadi bermain laki-laki amah geuleuh eh heeh kitu maksudnya eta heuh kitulah pada mah penting mah maher sajalah cobi ieu teh gasik ditampi engal ditaros ieu aya kersa ti malanaon sepuh kersa rurumpaheun ka dieu duh punten teu dibagiakeun ieu teh eh teu naon ka ame ieu teh seungit lauk bakar ieu teh nah disuguhan tapi tunuhan hunggul
Oseng kangkung mah, lauk mah, kumaha, lamun lamun mama ngalengut ayeuna teh. Heeh. Teu aya naskeur. Tapi nikmat amang. Tapi nikmatna alah eta sambal jeung eta daun singkong. Nya aduh manis jeung sangu liwet alah. Nikmat pisan joreuh PHS amang teh. Cobi-cobi-cobi ayak kereset di malah naon ieu teh. Ha kieu sabenerna mah. Ai sabenerna mah dina waktu ayeuna dongkap ka ieu patempatan. Lain ka irira kucikih, lain ka bawah kucileuncang. Lain lantung tambuh laku, lain luntak tanpa sejak. Urwa dina waktu ayeuna aya nu dipimangsan. Nyeta kasalira pandat panditaan tagi dewa. Ai maksud jeung tujuan mama dina waktu ayeuna. Sabenerna mama dina waktu ayeuna rek curhat heula sakeudeung. Mama dina waktu ayeuna. Salila ieu teh mama teh keur gering nangtung malang layung. Beting sudah kana sare, berang sudah kana dahar. Upama lompat ka tempat sare ngan ukur bubuling anu digugulung dipake tilam ka heli. Sabenerna mama dina waktu ayeuna teh keur gering nangtung malang layung. Ai nu jadi sabab jeung lantaran. Anu jadi sabab jeung lantaran. Mama teh dina waktu ayeuna keur kapengpeongan ku hiji wanoja. Keur kagegeloan ku hiji wanoja anu geulis kawanti-wanti na kabina-bina lucut aya nu nuruban. Lucut aya nu nuruban. Da ku kituna mama dina waktu ayeuna. Ngahaja dongkap ka dieu teh. Cenah eta kembang anu keur mekar teh aya di patempatan. Kakasih nanya eta Dewi Nila Sekar. Cenah eta Dewi Nila Sekar teh putrana panditaan tagi dewa. Ama teh dina waktu ayeuna gering nangtung malang layung. Peuting sudah kana sare, berang sudah kana dahar. Upama lumat ka tempat sare ngan ukur wuwulingan digugulung. Dipake tilam ka eling kapeng peongan ku hiji wanoja anu geulisna ka kawanti-wanti. Malahan lamun keur sorangan mama teh sok ngahaleuang sagala rupa. Diri ngambang ka bandang ka jambari ngaku manehna. Diri mulang ka bandang ka langayung ku manehna. Ku manehna. Tak itu sabenerna mah dina waktu ngadugikeun pamaksanan teh kitu sabenerna mah. Amin ya robbal alamin. Tah kitu kidung rajah ti mama. Kabatur mah lamun muruhkeun eta kidung rajah teh moal teh 10 juta mama teh. Ieu mah gratis. Leres, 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 leres. Kitu dah. Margi mama masuk nyandak rombongan ka ditu ka dieu teh. Sok nyandak elep wae jeung truk ieu teh. Sok kana elep rombongan teh. Nya. Margi aye kana angkot mah sok araruta. Komo kana apipi mah sok pinuh ku bekok di dunya kitu. Rudet, rudet. Rudet. Kitu anu mah weh. Alah. Janten salira teh sumohon bade nyangakeun sipitapun sabda panglamar. Kasaha? Ai salira teh gaduh tuang putra anu istri sanes. Leres kaula teh gaduh. Kakasihna teh Dewi Nila Sekar. Leres tah bade kadinya ama teh. Ieu teh mama teh kieu-kieu ge aduh dududaan ama teh. Geus 30 tahun mama teh dududaan. Udah beng serak ieu. Ama teh geus membeku ceuk paribasana. Jadi salira teh bade ngalamar putri kaula. Leres. Kangge mama.
Ayo manawi tegangnya putra salira. Kangge Aswatama, si Aswatama macan beker. Kamari oge, ningali cangcut dipoe hare-hare si Aswatama. Tiise hare-hare. Beda jeung mama. Lamun ningali cangcut dipoe mah teu ngaleper keur ngaran. Itu. Eta we tukang lotek kamari. Nyingsat calananna saeutik. Bo, nah da pingping teh jadi tilu. Dua atuh pingping mah. Yeuh, da aya nu nyusul jadi pingping hiji hari ieu. Kitu. Amo masih tilu tah kitu rupina mah. Kaula teh bari ngajajapun bapa ngalamar nyaeta kana ka putri salira rupina mah sepuh. Bangga teh teuy euy kaula mah. Moal ngahalang-halang namung kaula teh moal tiasa nampi moal tiasa nolak margi keputusan aya di putri kaula. Kumaha jinis? Tatatatatat. Mangga aing kitu mah. Jadi kumaha? Batu turun becek naek kitu. Da aing ngangaranan kangaranan rumah tangga mah kudu batu turun keusik naek kalapa tonggoheunana. Itu purun ieu daek sarua bogoheunana. Kumaha lamun langsung we taroskeun ka putri kaula. Ceng. Mangga atuh, anu mana da kaula kita saningal ceuk beja cara di dieu anu geulis teh. Mangga. Viral baheula teh. Heuh. Mangga sepuh. Antos sagedap. Dila kusuma. Kaula nun kajeng ama kumaha ieu teh bade disauran wae aceuk Dewi Lilasakan. Calukan mah calukan we urang ngahargaan. Sok. Calukan sina ka dieu. Aceh, kaula nun kaula rayi, mangga dihaturanan ka dieu Aceh. Punukna nepi ka kitu Aswatama. Allah geuningan geulis ama kade si hayang. Ulah mah wahancengan kolot si kade. Samemeh budak teh kolot heula kade. Ulah ngarungal kade si teh kade. Bener kuat ka geulis ge seungitna nepi ka Gusti. Cacak jauh ieu ka kame deuleuh. Aya kersa ti malanaon Ramadé waji. Kieu Nyai. Dina waktu ayeuna teh ama teh kenging panglamar. Panglamar. Leres. Ti saha eta dipekereun salira, dipekereun hideup. Naha bade ditampi atanapi moal? Cing. Anu mana? Anu eta. Anu mana? Aduh Gusti. Aduh. Kunaon ama? Kalau orang ngadak-ngadak jadi serak disini. Kunaon ama? Oh, ada kolor keresnya dipake wae. Abis-abis-abis. Yang akan semua pangabaktos kau yuk kesepuhan. Ish, ulah kesepuhan itu. A-A gitu panggilnya. Atawa A-Ang. Nya. Salira teh saha? Bi ieu teh Om. Om Dorna teh. Papih Dorna. Sugar Daddy ieu teh. Sugar Daddy. Om Dadun ieu teh. Kitu nu mami. Aya kersa ti malah naon kaula nun? Ieu Neng. Ieu Om teh bade nyangakeun sipitapun sabda panglamar naha kersa Nyai teh atawa henteu ka ieu ka aom anu sakieu gagahna sakieu kasepna sok gerawaler naha ditampi atanapi henteu mangga kaula nun
Bade ditampi ku kaula panglamar namung aya syarat mah. Hayang mobil naon sok. Ai syarat mah mangga bisi hayang iPhone 14 Pro Max. Ngan kade ulah nu inter ayeuna mah diblokir. Bisi hayang mobil Fortuner sok ka mama. Hayang Nmax. Sok bisi hayang naon ge sok. Bisi hayang ka pila atanapi hayang ka hotel ka oyo kena ngap sing ngadepok kalem sok gerasa urekeun naon syaratna nok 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 acin acin syaratna mah teu aya deui kaula mah pati-pati gaduh salaki oge hoyong kalalaki anu apal kana naon bab kamanusaan bisa nuduhkeun manai manusa. Sugan teh berat ajau. Geningan gampil pirang nuduhkeun manusa. Mana ai manusa teh kaula nun? Ai manusa teh ieu nyai. Anu kaseup teh pan ieu teh manusa. Anu mana? Anu ieu eta mah dadana. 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 Anu iya eta mah irungna iya piwirna ai manusana anu mana ajau ajau au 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 kela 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 aswata mah sia tah kumaha itu lieur pertanyaan teh pangnuduhkeun manusana anu mana sumuhun neng ai manusana teh tiluhur sausap rambut di handap sahibas dampal eta manusa eta mah wujudna. Ai manusa na anu mana? Allah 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 Allah. Au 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 au. Geningan aja. Mama-mama santren teh hees wae. Pernah mah santren gitu. Kungsi mah santren mama harita. Batur mah pinter pidato. Pinter maca Quran mama mah tah pinter ngaliwat harita. Kudu ngaliwat atuh. Sabab ngaliwatna mama mah spesial liwatna. Batur mah kerakna dihanap. Mama mah sapanci jadi kerak kabeh. Foto mama teh. Nya. Kumaha nyai? Mangga upami salira tiasa nuduhkeun eta manusa. Kaula kersa janten salaki. Janten garwa salira namung upami teu tiasa ngawaler hapunten hapunten kaula moal tiasa kasepuhan kitu au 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 cintaku ditolak aswatama cilaka aing cinta bertepuk sebelah tangan beuh nepi ka kieuna oh cinta fitri nah kitu rupina mah kasepuhan. Hapunten be kaula mah da teu tiasa maksa ka pun anak teh. Aduh. Keun we atuh kieu panita. Aing masalah ilmu nuduhkeun manusia mah ke lanan. Ama rek neangan heula. Dina waktu ayeuna mah geus kawinkeun mah kawinkeun we heula. Sok lamun dikawinkeun mah insyaallah ieu padepokan teh dibangun. Malahan dibere komputer fasilitasna pokona mah wah mewah sagarupana sok asal kawinkeun buru-buru kucuran dana moal harareus rupina mah moal tiasa sok bisi hayang dana gamelan sok ka mama moal hese moal tiasa rupina mah kaula hapunten we moal tiasa dipaksa pun anak teh geuningan kitu walaranana cilaka aswata mah wirang aing jabaning geus ngadepean si ngadepok aing teh jang kawin teh piraku aing ayeuna teh jadi kawin kabina-bina teuing sia panita heh panita kumaha kasepuhan dibikeun nuhun teu dibikeun cilaka ge kade ye dorna teh para ratu mika yungyun para menak mika serap kolot ngeso budak era deungeun-deungeun para mika dadeung hormat kabeh jelema ge kadorna kari-kari ku anjeun ditolak sapa jodogan naon maksudna teu apal kaula teh guruna Pandawa jeung Kurawa diancurkeun ieu padepokan lamun kitu carana berhadapan teh
Kunaon ama? Ari emosi teh sok. Kunaon? Alah. Rada tiris sebelah hareup euy. Cik atuh setengah tidog wae asa tama. Ka hareup kayaknya. Kolot dianiaya teh sih teh. Ulah. Pangapunten kasembuhan. Sok bantuan sih teh. Kakak ngajedog wae sih teh kabeh minta deui. Duit teh menta. Kumaha ieu teh kalakas santak ka kaula? Pangapunten kasembuhan. Nah di pasikeun atawa pinten tuang putra teh. Moal bisa. Teu tiasa. Moal bisa. Anu hartos salira bakal ngahudangkeun macan gresare. Dina waktu ayeuna bakal cilaka. Upami tuang putra dina waktu ayeuna teu dipasrahkeun bakal sering hareupan jeung kaula bakal dihancurkeun ieu parepokan. Aswatama. Weh, naon ye? Cumanta ka anjeun pangapunten ka jerama. Syok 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 syok. Cumanta ka anjeun buka mata anjeun dina waktu ayeuna di padepokan kaula. Naon anjeun? Rek ributan jeung kaula. Sok lamun nya anjeun lalaki langit lalanang jagat dina waktu ayeuna petutunggalan. Bohongan anjeun nyeun ributan ti heula di dieu. Jahan wani ka kaula. Sok tinu lega. Aswatama. Ayo. Cuman